Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sadayana puji mung kanggo anjeunna Gusti Allah anu Maha Kawasa. Salam kahormatan kasanggekeun kajungjungan urang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilap ka kulawarga, para sahabat, sareng umatna, insya Allah kalebet urang sadayana. Amin. Kanu terhormat Ibu Novi siga guru basa Sunda jeung babaturan anu kuring resep udagan kuring di dieu pikeun ngenalkeun budaya Sunda nyaeta sisingaan. Kumargi kitu biantara waktos ieu jejerna budaya Sunda. Sisingaan atanapi singa gotong mangrupakeun salah sahiji jinis seni pintonan masyarakat di Subang, Jawa Barat. Anu ngagunakeun tandu salaku media anu diangkat ku 4 urang sareng ditumpangan ku hiji jalma di luhur. Seni ieu dipaenkeun kalayan musik janten anu angkat tandu bari ngalakukeun gerakan joget. Sisingaan oge ditiru ku kota-kota sanes sapertos gotong buruk ti Cirebon, gotong domba ti Sumedang, sareng Garut anu duanana nyandak Sato Ponggawa. Kusabab kitu sisingaan mangrupikeun salah sahiji jinis pagelaran masyarakat anu dipikaresep khususna dina nyunatan sareng kawinan. Acara sisingaan dina dasarna dimimitian ku musik dinamis. Teras dituturkeun ku gim sisingaan ku para penari anu mawa sisingaan. Ngalangkungan gerakan sapertos kuda-kuda, bangkaret, ancang-ancang, gugulingan, sepakan dua, langkah mundur, kael, mincit, ewak, jeblak, putar tak-tak, gendong singa, nanggai singa, angkat jungjung, molecer, lambang, pasagi tilu, melak cau, nincak rancatan, dan kakapalan. Sareng oge sisingaan tetep ngiringan ngurilingan kampung ke kampung atanapi jalan kota. Dugi tungtungna balik deui ka tempat milikna. Salaku kesenian helaran unggul, sisingaan rangkep sapertos kitu sareng ditambahan rupa-rupa atraksi. Contona anu paling kawentar nyaeta jajangkungan sareng penampilan manusia anu dugi ka langit sekitar 3-4 meter. Sareng ditambihan ku sora petasan dipasang dina bedil. Tamu anu dihormat, sakitu wae kanggo biantara kuring upami aya kalepatan hapunten sareng tong hilap. Hayu urang bebarengan pikeun ngalestarikan budaya Sunda supados henteu punah. Janten tina eta kudu silih asih, silih asah, jeung silih asuh. Eta wae, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.